Luar biasa rahmat pitulung pangeran kakaula kanca. Penang ilmu gede kaula tidieu mangpaat dunya akhirat. Kakang Semar. Iya nun. Kade Kang. Oh iya nah iya. Paingan saur Kakang Semar kaula kedah ka dieu heula Kang. Sing hore. Kaula teh aya hate julid gesang kuni nepi ka meulit ngait ngaruruhit dina hate kaula. Geningan ayeuna mah bangblas kaula teh Kakang Semar. Leres paingan unggah poe teh gelisah kaula. Nuhun Kakang Semar. Sami-sami agan sami-sami. Ayo Kang, mangga mangga mangga. Doh, rumpuyuk deui itu. Jika nak lamun kaula teka di yakin, kaula bakal dingrungrung ku kabingung digalaksa ku kasusah. Panyakit hate anu ngaran dendam bakal nyaliara dina hate kaula Kakang Semar. Leres, leres, leres. Ayo Kang, mangga mangga mangga. Duh, rumpuyuk deui itu. Rahmat pitulung pangeran tigeningan, topik jeung hidayah teh datangna benten-benten Kakang. Leres, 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 leres. Numawi mudah-mudahan nih salamina urang ditetepkan rahmat sareng pitulung pangeran. Amin agan amin amin. Hayu Kang, mangga mangga mangga. Duh, rumpuyu eta. Aya naon deui agan? Aya naon deui agan? Kakang Semar. Iye nun. Jigana upami kaula teu ka dieu Kakang Semar meureun moal meunang ilmu. Leres, leres, leres agan. Kakang Semar, abdi, abdi. Jika nak kaula baka bagja pada nasi kema upami Kakang Semar ayina ngunculungkan mana kena sisukan garing kan si goblok. Paingan juragan sadewa senana bawa tikoto sing horeng lain sadewa sadeli si mayur syabab naon dinawa. Ampun bapak edan siap. Kabina-bina teuing bapa et goblok. Ae ae siap eh. Kabina-bina teuing. Ampun bapak. Teri do aing mah aya anak. Bapak kalau beki tarik. Teri do. Bapak teri do. Bapak. Jore. Gusti nu agung nu murbeng alam. Yang dorakat di kolot gereud dadakan kieu lu. Walah anjir. Kontan dorakat di kolot gereud karma aing.